kumaha kahareup. Wallahu a'lam. Akibat liberal tiakos yeta itu make Al-Qur'anul Karim ieu kakarep taun 2013 dilekeun taun 2020 kahareupna ka ditu taun 2030 wallahu a'lam. Ma min zamanin illa ba'da syarrun kuari kake beuh taun hareupna leuwih par. Buktina keur zaman urang leutik kene mah aya TV ge lah hitam putih krenyek teu akian mah ngeusan leuna. Geus beres, beres pokona mah tutup. Nyana lamun daek katu nyetrum deui mun teu daek masa minggu geus di setel-setel aman. Kuari wow. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. Wallahu a'lam bi muradi kerjakum teman-teman tegai sirakat bebasair apa pirang-pirang hujah jajun tegai sepirang-pirang hujah merabikum saking pangeran sirakat befaman absara maka tersapa manikun ningali yakman haing hujah fa'amana maka niman kenyaman fali nafsi absara maka manfaat kadwe awakam man absara tiga sedingan liyaman li anna thawabai musari lau kena satu hune ganjaran ningali liyaman ikut tetep manfaat kadwe man wa man amian halan utis apa man iku buta yaman anasakin wa manami ala nuta sabam mani kubuta yamanan ha seki hujat wadallah maka sasar yaman fa'alaiha wa baru idlali maka ikut tetap padarat ingat asa nafsi utawi petaka kasasaranan ya siman wa ma'ana lan oranana utawi insun alaikum ingat sesera kabaiku tetep talawat kang araksa roki bintegesakan ingin ya amalikum kadwe pirang-pirang amal sera kabai inna ma'ana nadhir mipasina utawi insun iku kang memadeni tadi waman amyal tersebut maniku buta yang mana saking absor atau hujat etak-etaknya wa kathalika nusarriful ayati waliyakulu daras tawalilu bayinahu liqawmi ya'lamun wallahu alamu bimradihi. Wakadzalika lan halika ya mangkono-mangkono aika mabayana tegese kaya oleh martalakeun isun agung madzukira ing barang kang geus dituntur ya manusaribu martalakeun isun agung nu bayinu tegese martalakeun isun agung ala ayat ing sangke ayat liat tabiru derpon yen tagawe conto ya nas kabawan yaqulu darapun yang tengah lalu ucap ya kufar kabayal kufar tugas sepirang-pirang kafir fi akibatil amri dalam akibat perkara darasta atau darasta zakarta nutur sira ahlal kitab ing ahlal kitab wa pikir watinan ikut tetap ing dalam kirat mad darasta ngadara sira ay kutubal madina tugas ing pirang-pirang kitab wongkang wis kaliwat kabeh wajita biadha lan tugas yang waman biadha kalawan ikilah Quran minah saking kutuban ma'adhin walilubayinahu lan repon yang tamertelakan isun agung
ta'lamun. Aduhai kaum kang weru ya kaum kabeh. Wali lubaina ulan repen yang temertana kunisun agungu ing mabayan atau al-ayat likaumi alamun gada kaum kang waru ya kaum kabeh. Gusti Allah ngajelaskan tentang dalil-dalil kamaha kawasaan Allah diberi ayat-ayat ku Gusti Allah jang supaya yakin bahwa sonya bahwa khaliq adalah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Dimimitian kamari ku Gusti Allah nunurunkeun hujan ti langit teh Gusti Allah kade ayat. Sanggeusa Allah nurunkeun hujan, kemudian dampak tina turun hujan nabat kulisik breng jajadian-jajadian. Timbul hararejo lemuk pikaresepeun mata hasil tina hujan. Timbul sisikian-sisikian rentul lobakna luar biasa. Tina hiji siki jadi ranggeyanana poharaja sangentep nu rapi. Eta ayat maha kawasa Allah, maha sampurna kakawasaan Gusti Allah subhanahu. Tina hiji pare jadi ranggeuna poharaja serapi ngentep habam mutarakiba gandrung hiji jadi masya Allah karim rapih jasa ranggeyanan. Tina korma hiji korma siki korma jadi ya Allah ya Rabbi tangkal korma hiji tapi buahna pohara rapihna ngentek buah korma hiji kalapa jadi tangkal kalapa mancungan cupatan jararadi buah masya Allah rapih jasa ranggeyanan ieu kakawasaan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ieulah ayat-ayat Gusti Allah anu ngajelaskeun langsung ka deuleu bahwa penciptana adalah Gusti Allah. Timbul kekebonan-kekebonan. Dina kekebonan teh aya anggur, aya kacang. Ah, rentul berbagai-bagai bubuahan-bubuahan, palawija-palawija. Anu mantak pirsepeun mata urang. Pikabitaeun sungut urang. Lemun didahar eta bonteng, manihara rejo kitu amis sigana mah. Timimiti bonteng nu leutik datang ka nu gede datang ka bakukulna rentul rual biasa bonteng teh. Kemudian aya bonteng suri, wah geus marana mah bonteng tapi lain bonteng. Ieu bah istimewa jeung ayana teh deui lolobana ngan bulan puasa bae. Bonteng suri di mana aya ngan di Tangerang doang aya bonteng suri. Garut eueuh bonteng suri. Tasik eueuh bonteng. Tapi di Tangerang mah aja. Ngaranna mah bonteng naon meureun ngan baheula kulantaran nu melak Nabi Suri. Terkenal bae jadi bonteng suri eta. Emang di Tangerang aya di Indonesia mah babari nyeun ngaran teh babari. Sempet dibahas di dunia internasional. Di dunia internasional sempet dibahas urusan ngaran-ngaran di Indonesia. Di Indonesia mah babari jasa. Aya oncom ditenen di jero comro eta babari jasa. Babari jasa teh mah geus pokona mah ngaranana teh babari jasa di Indonesia mah rempah-rempah dihijikeun digoreng bala-bala
ngarana teh padu bae jadah mah masyaallah masyaallah. Aya kacang diasupkeun ka jero cangro, kacang di jero geus comro geus cangro ah macam-macam babari di Indonesia nyieun ngaran teh teh ya Allah maha kawasa Gusti Allah segala rupa ya, terus hewan-hewan ieu tanda maha kawasa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Cukup geus Allah nyampaikan ayat-ayat Gusti Allah dengan nyata supaya geus ulama ngeranan ka sasa ka Allah anu khaliqus samawati wal ardh ngadamel langit bumi katut eusina disampaikeunlah ku para rasul kejadian ayat-ayat eta teh terakhir disampaikeun ku junjungan alam kanjeng nabi urang kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kade Allah teh wa huwa ala kulli syai'in wakil maha ngaraksa Gusti Allah karena seluruh perkara deket Allah teh ngenteka dulu fala aynun taraka wala yadun tasilu ilaik mual bisa dideleku mata mual bisa dicekel kulengin Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Cukup geus ayat kabeh jadi ayat itu ya. Tuh tadi diceritakeun timimiti turunna hujan kemudian sisikian sisikian ditambah deui ku planet-planet cakrawala-cakrawala timimiti panon poe lempangna panon poe surup timbul surup muncul geus sabaraha ribu tahun juta tahun maha kawasa Gusti Allah. Di samping eta aya bulan kulum fi falaki yasbahun teu kaluar tina relna bulan dina rel bulan panon poe dina rel panon poe berbagai planet-planet anu lainna samsun syaroq mustari zuhal dan lain sebagainya ayat cakrawala cakrawala teh aya falak-falak nah kabeh berputar dina palak maha kawasa Gusti Allah ya Allah ya Rabb. Urang cicing ku ari di bumi ku Allah ditetegkeun bumina urang nu leumpangna sanajan sekali waktu mah digideukeun bumi teh Aceh buktina digideukeun bumi teh Jogja buktina kamari ieu dilongsorkeun Garut mari dibanjirkan Bandung lu biasa banjir Jakarta duari Bandung giliran cak Allah ulah Jakarta bae Bandung ya sarwa terus tata di nama Tangerang mah teu pernah banjir kuari Tangerang ge bere cak Gusti Allah kayu tadi bere bere Tangerang wah terus banjir teh ngilip deka mana. Henteu dibere banjir lini gempa ieu teh peringetan nu aing ka manusia ku aing ditetegkeun ketika aing netegkeun ku aing digideukeun ketika aing daek hayang ngagideukeun ieu teh tusia ka aing geus siana ge bakal modar cukup Allah nyieun ayat-ayat cukup Allah nyieun tanda-tanda kemahakawasaan Allah tinggal urangna bae. Tapi geuninganan manusia aya nu mangeranan keneh ka Isa, mangeranan keneh ka Maryam, mangeranan keneh Tritunggal, mangeranan keneh ka batu, ka patung, jeung sajabana. Padahal tanda kamahakawasaan Allah geus jelas jasa timimiti hujanna, langitna, kemudian planet-planetna, sisikian-sisikian, bubuan-bubuan, taman dan lain sebagainya, panasna, tiisna, dan lain sebagainya. Ieu adalah tanda kamahakawasaan Allah. Tapi loba keneh nu teu percaya bahwa pangeran teh Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil. Mahal jasa ieu urang iman ka Allah teh. Mahal
Haji ieu poe Minggu bisa diuk di dieu mah. Sanajan motif nama macam-macam. Motif nama geus kanyahoan lah ku kaula. Aya anu geus dicarekan bae ku pamajikan. Haji aing ngilib. Aya anu diudag-udag ku Bang, ngilib. 3 bulan geus teu kaeusian. Aya anu hayang nyaho doang sobang haji ku mah. Aya cenah, ayeuna mah ngan sakadat hitung-hitung rekreasi bae ngaji ja di satukangeun eta mah di majelis toba sagala beubeulian los. Aya anu memang bener-bener ngaji, Allah nu maha uningan. Cok lempengkeun geura ka Gusti Allah. Tanda ka maha kawasaan Allah, sempurna ka kawasaan Allah. Allah sebagai khaliq nu utar atur al-musakkinu wal muharriku wal mudabbir. Allah terrebul alamin dibaca ku urang unggal salat alhamdulillah sadaya puji tentu ke Gusti Allah milik Allah rabbil alamin Allah teh nu ngabogaan sakabeh alam tapi urang terasa teu karasa bahwa urang dibogaan ku Gusti Allah urang mah deureus sakieu mah masih keneh bogalah pengakuan di urus ku Gusti Allah di luareun urang Yahudi Kristen Protestan Katolik Buddha Konghucu dan lain-lain sebagainya terpercayaan bahwa pangeran teh Allah isuk pageto pae tetap berhadapan jeung Gusti Allah urang mah kuari bersyukur sekali alhamdulillahirabbil qadijakum basairu mir rabbikum nyata geus datang ka rajin ka basairu jamatina basirah basiroh teh kekuatan cahaya nu aya di hate berarti ngarana ieu adalah pangdeuleuh hate aya deui basor dijamakeun kana absor cahaya kekuatan mata lamun basor dijamakeun kana absor mata berarti dedeuleuhan mata lamun basiro dijamakeun kana basoir eta mah dedeuleuhan mata hate. Ya ku Gusti Allah dijelaskan, dijelaskan qadijakum basairu nyata datang karanjen kabeh pirang-pirang dedeuleuhan mata hate sebab ai mata urang mah ieu mah ngaranna alam sogir basor dijamakeun kana absor ieu mah ngaranna alam sogir teh ketika urang muka mata urang nu kadeuleungan sakadar sabeulah dunia geh lamun eueuh hahalang ketika aya hahalang mah tembok jeung sajabana nu kadeuleuh gan sakadar batas eta doang alam sogir moal kadeuleuh ku urang ieu teh lamun aya hahalang ketika eueuh hahalang ge deuleuan urang geus sakapanggeuleuna urang remeng-remeng geblah dituna ieu deuleuan mah alam sogir kos kieu mah tapi basiroh mah ieu ngaranna alam kabir. Urang nama cicing bae di imah tapi eta karawang kacipta ku mata hate urang. Bengkolanana ge kacipta jasa di dinya aya kali terus lempang ka belah dinya terus belok kiri di dinya aya imahna nyeser witi. Urang nama di jero imah bae kieu kabayang irungna kadeuleuh matana kadeuleuh bibirna kadeuleuh aya hunungan saeutik. Masya Allah terus make pakaianana lantaran urang karawang mah dirinya make samping ketika nyana kahareup aya prak nyingsat saya ti kadeuleu kabayang ku mata hate karawang Bandung Surabaya ketika urang merenung Mekah Baitullah kabayang urut urang teh oh di Jihad Sud urut urang teh oh di Bahut mah urut urang teh oh di Mispalah urut urang teh oh di anu kabayang bae mata hate Masya Allah karim alam kabir basiroh eta keur carita nu ku urang geus pernah didatangan didatangan urang pernah ziarah Wali Songo ku urang teh bisa dibayang-bayang mata hate mah pohara mata ieu mah teu kabeuleuh ku urang Surabaya mata hate mah bisa neuleuh basiroh ngaranna bisa ku urang dibayang-bayang beuh alam kabir basiroh mah pernah ka Madura pernah urang ka Irak pernah ka Iran urang dibayangkeun mata ieu nama peureum tapi mata ieu na beuntak. Lamantak loba jelema teh anu peureum bae horengan anu dihudang nu dihandap nama hudang utek-utekan. Eta teh keur aya di alam kabir jeung.
Kira di alam kabir, orang di dalam. Hai, siap perem lebih atas nak hudang. Lalu bomong. Nyeda keren rawang, kadi itu horenganan sana jan perem. Eta horeng kermukaan baju. Mata batin nama kermukaan baju, mukaan segala kitu beha dibukaan. Atu otomatis dongkrak antik na hudang. Yelah, basiro. Nuleuwih istimewa deui lantaran urang percaya kana mugoyabat akidah mugoyabat ti Kanjeng Nabi bisa nerawang ka kubur. Mata hate urang teh bisa ka kubur di jero kubur Gusti Allah nunggeus ka deuleuk ku urang. Urang dibawa ka dinya kemudian dikakalerkeun dibuka pipi urang ditempelkeun kana taneuh. Talina kabeh dibukaan dihijikeun dina suku dibuka suku teh kasunahan-kasunahanna teh terus dipasang tataban kurangna peureum kieu bae tapi nerwang ka jero kuburan aing teh bakal kos kitu engke teh kemudian diteundeunan gelung nu kuari mah beuteu meunang sambarangan anggal tapi engke mah tina gelung kuari mah teu meunang sambarangan pakaian. Tebenang henti di istri kak engke mah pakaian anak kos itu boro-boro ayah mode di kaput henti nerwang urang ke jero kubur. Masya Allah iya basiroh urang sedangkan urang yakin jasa sanggis netetet pasang tataban terus ditutupan nges ditutupan dipincakan anu kamari iya mah guru urang teh dimulai-mulai ku muridna kuari mah muridna nincakan tanah madetan guru urang. Nu kamari ieu mah abah urang jeung mah urang teh ku urang dipuja-puja jeung dipusti-pusti ketika paeh mah ku urang dipiceun bae kaleuweuk ditincakan kana padet sabae ge kos kitu kemudian urang nerawang aing teh teu kos kitu teh bakal ngajopak di jero beres ti dinya balik kabeh nu milu ka jero kuburan adalah amal aing nerawang basiroh urang ka jero kubur bakal dituturkeun ku amal perbuatan urang selama hirup urang bagus bakal nuturkeun bagus da goreng bakal nuturkeun gorengna mata urangna peureum mungkin di kamar mungkin di kursi tapi mata teh urang terus ka jero mata ieu mah alam sogir teu kadeuleuh nu kadeuleuh tumpukan taneuh-taneuh doa ketika mata teh urang nerawang ka jero kuburan masyaallah karim peuheur rarasa. Tidinya yang masana datang ka kiamat. Wallahu alam hanya Allah nu nyaho urang mangan sakada dibere tanda-tanda nabe ku Kanjeng Nabi. Tanda deket kiamat teh kasir wala di zina. Tanda deket kiamat teh anak zina ambalaya nu mabok ambalaya nu maling ambalaya berbagai-bagai kemaksiatan jeung kadzaliman ambalaya tereh datang kana waktu kiamat. Hanya tanda-tanda nabe lah. Tidinya engke bakal kiamat dibayangkan ku mata hati urang sesuai jeung nusok dicaritakan ku ulama menang tina hadis Kanjeng Nabi belah dituna menang tina Al-Quranul Karim Al-Qari'atu Mal-Qari'ah wa ma'adroka Mal-Qari'ah yauma yakunu nasu kal farashil mabthus persis engke jelma teh ko siraru kal farashil mabthus siraru greng ambualaya luka dia kakaler kakidul kakaler kakidul batakurul jibalu kalahinul manfus etalah nu dibayangkan ku mata hati urang teh nerawang urang ke masa kiamat tidinya langsung nerawang geus beres kiamat teh mata hati urang teh ka maukif berangkat baas digiring urang teh ka mahsyar narangtung didinya mata hati urang datang ka dinya mata ieu mangan sakadar dedeleuan sakieu tapi mata hati urang di samping nu geus kurang kalaksanakeun bisa dibayang-bayang kemudian alam kubur bisa diterawang engke kiamat bisa engke alam akhirat bisa tidinya urang kakarak ka diri urang aya di mana posisi urang engke dina yaumul qiyamah aya di bawah bendera nu mana urang jaga di mauqif lantaran engke teh Kanjeng Nabi Adam boga bendera, Kanjeng Nabi Idris boga bendera, Kanjeng Nabi Nuh boga bendera, Kanjeng Nabi Sulaiman boga bendera, Ibrahim, Musa, Isa, terakhir Kanjeng Nabi Muhammad kabeh boga bendera. Urang engke neuleukeun bendera. Ulah salah, bendera urang mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asal aya bendera eta cicing di handapeunna. Ulah neangan bendera Golkar.
cilakan gitu. Cilakan. Geus tikuari piceuran bendera-bendera nu kaskarar itu. Yang naonana uhartina. Ieu bae bendera la ilaha illallah Muhammadur. Aing mah pejabat lain, sakola henteu. Gas aing mah deuk disadarkeun. Pokona awak aing deuk kaquraankeun titik aing moal beda boga bendera-bendera macem-macem geus disebut ortodok los, disebut ulah kemajuan los, maju jang sia aing mah jang ka akhirat bae tah mun aya kiai ustad geus kos kitu mantep lain sakadal mantep mantep sekali mantep ieu mah sok iluan kecah kici segala bendera Golkar segala nempuh nyungsem. Aisyah sakola melos di mimiti ibtidaiyah sanawiyah aliyah. Allah. Allah. Berangkatnya anak ka UIN. Nah, terus. Atau anak kuliah di Trisakti Kusia, di kuliah di IPB Bogor dan lain sebagainya ke ITB bila perlu ke luar negeri, guys. Balik di Mesir, balik di Yaman, balik di Madinah, nyana ngembangkan. Dunia, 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 dunia. Lain goreng bagus kan memang manehanna nangis dirinya dunia nak bagus los asal ikhlas tabai anu balik di Belanda balik di Inggris balik di Australia balik di Jepang balik di Korea balik di Amerika kembangkan di dia ikhlas tapi bagus urang mah sakola henteu puguh iurana ge make kusuluh banget teu naik naik kuari teh sadar teu boga ijazah. Yes, mual mimilu aing besi lah hadas mimilu abring-abringan teh nyaho de ka mana hulu urang kamari onam urang aya Gus Dur nuturkeun hulu Gus Dur mah nya urang leuk disungsepkeun ka Gus Dur moal sebab nya nama predikatna ge kiai kebelah dieuna ahli makrifat nu nyahoeun mah ka Gus Dur pasti percaya penuh moal kudu disasarkeun deuk nurut deuk teu nurut deureus aya pamimpin kuari pamimpinna saha saha coba nu koneng desa nu koneng tuh dasar tegas KBR Abu Rijal cenah pemimpin engke Abu Rijal apanya nak bisa henteu nyasarkeun urang di agama maksudna je ulah sembarangan hah Bung Jenggot apa ngumual apa nyasarkeun apa henteu na wallahu aalam kahirupan nyana ge kos kitu kene di dinya ayeuna hayu coba jang milih ka hareup. Namun can jelas bakal mamawa negara ieu teh. Urang ulah kami milu abring-abringan. Sakolah teu naon teu nyana nu ngeuna urang anu disiksa ku Gusti Allah. Ye cenah kieu atuh moal maju teman negara. Lah, ku urusan urang mah kieu moal maju geus batur bae kana maraju urang mah milu wae. Moal maju ku sebab urang. Sederhana pikiran urang ka Allah bae. Nyana memperjuangkeun eta urang milu memperjuangkeun Allah. Wah, cenah kararabet moal menang duit eta sia. Kanyawan ku aing sia. Eta iku duit-duit kana mah mani jualan toge. Tanggeus beres deui, leteran-leteran teu laku pikeunan los. Beres mana? Iya ban kepuguh jalur. Kudu puguh heula. Puguh heula. Urang mah boga perhitungan kalkulator Al-Qur'anul Karim. Kalkulator hadis, kalkulator Imam Syafi'i. Timbangkan pakai kalkulator eta. Ya demokrasi akur henteu ieu kalkulator eta. Teu akur atuhlah. Ieu cenah ieu mah pan undang-undang negara milu aing kan aing moal ngagugulukeun sebab aing bisa dicarekan ku Gusti Allah. Beres kan kos kitu. Atuh kos kitu mah cenah moal maju. Lamun deuk maju tuturkeun aing, aing jadi presiden. Yeuh, dia boga aturan parangsana. Siapa emang jadi presiden? Atuh siapa ya anu ngadukung mangan aing mah anu saukur boga ijazah SD. Misalnya cenah cak urang luar negeri masa presiden ijazah SD? Ya tuh masalah isa tujuh mah kabeh. Kiai lamun endek jadi presiden endek naon rencanana? Hiji, endek ngabangun kubah masjid sa Indonesia. Masjid endek dikubahan ku aing kabeh hiji. Dieunan munara ku aing. Jang naon cenah eta? Jang mantog-mantogkeun kiai beledug-beledug tadi. Arah rese amat lah. Baru-baru jadi presiden jadi camat sese nggih sih mana ibadah baik di jero negara supaya tentrem ibadah sakitu boleh memilu nah jangan teu maju kiai mah jangan kos kitu mah
Oke, kau yang dibere konsep maju sih ya, ayang kana raka. Bere kau yang konsep maju. Hah, iya baso ir, nerewang orang. Ketika orang nerewang mata hati orang basiroh bariki, bay orang ihdi, imah orang. Urang nerewang hirup aing ku ari umur teh geus mendekati 70 tahun masa muda aing baheula teh aduh dipake sakola keur zaman sakola aing teh kapan pohoan ka Gusti Allah jadinya terus aing jadi pamarentah baheula pernah jadi DPR orenganan jadi DPR teh kos kitu naon bedana jeung orae koros. Ia beki kitu beki teu beki ku batur disengserikeun mantak keur memeh jadi DPR mah lempet barang jadi DPR persis orae koros gendut geus teu kudu dipertanyakeun deui eta teh cak Abuya Cidahu mah lamun aya tamu ka Abuya beuteungna gendut geus ulah ditanya deui berarti beki dahar lamun aya tamu ka Abuya mah baheula matana cai mataan we oh berarti tukang tahajud. Terus kaya nyawan ku Abuya mah. Begitu datang deh, oh iya mah kuru gering. Ngekes tekudu lupa carita etat ya kos gitu teh tanda jeng dalil ayat etat ya. Meme jadi DPR mah lempet begitu jadi DPR, Masya Allah. Betul, betul. Kau loli. Anda berarti itu beres. Ji. Ulah macam-macam sih tinggal. Tanda entah gosip. Ikir cerita Basiro. Aing bela jadi DPR percis sore koros. Menaing ngaju payah itu ditarima ku Gusti Allah. Gusti Allah mah meureun aing disiksa. Aing ayeuna liwat ka tukang sate ngerecek-ngerecek eta sate dibulak-balik meureun engke awak aing kos kitu. Dibulak-balik ku malaikat ditusuk meureun percis kos sate digebeg-gebeg ngerecek-ngerecek ya kari mun aing datang ka teu dihampura baheula aing kerja di DPR baheula aing kerja di lurah baheula aing kerja di camat baheula deuh emang aing kahadean mah aya tapi teu sabanding jara rasaan teh jasana aing kerja di lurah lobaan korupsina dibanding benerna meureun benerna mah jurusan ka akhirat salahna jurusan ka neraka ieu mah keur carita basiro neruang ka alam itu asan mulai tah urang kurucut minimal nu dihandap kalau ngurucut basiro garan ya kari mun urang teh kalau segitu deh kuah deh encan jadi presiden jadi gubernur jadi menteri jadi bupati aing kitu mah rarasaan urang-urang bener atau masalah hirup aing baheula teh jadi bupati. Aing teh kerja di bupati duku aing dibangun urusan syiar agama anu. Jalan ku aing diberesan tanpa pamrih nu kaditu. Yatim piatu ku aing geus disadiakeun. Naon deui ja aing mah urusanana teh sagala rupa ge birokrasina dipermudah ku aing. Urusan-urusan ngabangun ja ku aing dipermudah sagala rupa asal jelas bae. Ngan eta pernah aing duit ditilep ku aing. Ieu doang teu pernah nu eta doang tuduh Gusti kumaha. Jumput sumput salindung ka rakyat aing. Aya nu kudu dikondisi-kondisikeun nu rakyat teu kudu nyaho. Padahal mah Gusti mah nyaho. Kumaha aing lamun paeh tah basiroh teh datang ka dieu. Ya Allah, ya Rabb. Deres sama pejabat, kiai. Aing nyai keur mimiti mah bagus tu dibawaan ku aing ka majlis takrib Riyad Fathul Muin rapi hirup aing. Babarengan jeung masyarakat diundang di mana aya nu maot nyalateun, di mana aya nu maot peutingna tahlil. Muludan jeung rajaban asana tiis hirup aing teh. Sanajan can pati bisa ikhlas tetapi geus aya di kelompok eta bae ngeunaheun paling dizikiran-dizikiran lah eta mah urusan berkat. Sama urusan pang dorong jeung pang bubungah doang lain eta nu ku aing dimaksud mah babarenganna
aing hirup kitu teh 15 tahun nikmat jasa jeung masyarakat aya naon maksudna motif ibadah. Kabelah dina barang aya pilkada. Mulai aya nu datang ka aing teh tadina mah aing embung kulantaran dibere 20 juta bibitina. Rada asana aja nu diimahna ge atuh butuh ye. Malah mahaju cakacik hidup di imat eta cokot bae lah teu jauh da daun ieu tamasa sapira mere urang mamentah henteu naon henteu. Haju dicokot eta teh rada jelas asana lain deui ibadah teh nu tadina rada ngeunaheun jadi henteu katempelan ku duit apa bede moal salah eta teh. Kabelah dieu mah haju hayang deui nyana datang deui mere deui 10 juta alhamdulillah ya rabbil alamin urusan dapur maka tunjang tapi urusan batin ceuri. Aduh kabelah dieu mah terus jadi titah kulurah nyeun proposal aingnya. Belah dieuna pondok pesantren dijieun hasil proposal teh ai pondok mah bagus jasangan horenganan napasna eueuhan. Santri haju teu bararetah ngaji ge teh teu kurang semangat aing mah. Tah ieu teh apa halal apa haram nu jelas mah mun henteu diridoan ku Gusti mah meureunanna teu haram buktina aja teu bararetahan beureun tanda teu diridoan ti Gusti Allah. Ieu kumaha tobatna aing ge jabejana kapan eta teh pan duitna duit perpuluh duit pajak sedengkeun cak Gusti Allah Kangjeng Nabi ngajelaskeun moal ditarima jelema nu paehna berdosa kecuali tobat ngan aya nu teu ditarima tobatna seluruh dosa bakal ditarima kecuali dua hiji sahir nomor kadua asyir hiji tukang sihir teu ditarima temah tobatna kecuali nyana nisan tina ilmu sihirna ilmu teluhna nomor kadua asyir tukang nyokotan perpuluh tukang ngadahar perpuluh usur eta mah kapan ittifaq mutafaq alaih kabeh ulama ngaharamkeun perpuluh ba eta mah kajeun urusan pamarentah mah tapi pan aing kabeleteran pan aing nyaho ja aing sok maca kitab eta teh perpuluh teh ko aing make jeung hayang ngemantak asana teu ngeunaheun ieu ibadah teh nerwang urang ka akhirat mun aing engke ditimbang amal aya duit perpuluhan teu puguh teu karuh aing nyaho mangkaning eta teh haram dikumaha basiroh urang datang ka alam mauqif alam mahsyar ceurik paingan asana baheula mah ku ngeunaheun jasa hudang ti peuting eueuh beban barang kuari kamari ieu mah kerencan aya pilkada-pilkadaan pilgud pilguban jauh jaringan-jaringan barang ka dieu HP teh wah luar biasa dipake kegiatan di anu barang nyana geus jadi bupati nama aing deuk ngahubungina ge hese jasa ieu nyana nu ngeuna aing nu rugi rugi dunia ngan sakikituna doang rugi akhirat aing mun di sidang nyaho eta mah duit perpuluh deuk pikumaha basiroh urang tepi ka dieu Masya Allah basir nu mantak Gusti Allah ngejelaskan qad jakum basoir tetapi dijelaskan basoir nabi bana hujat hujajun hujatun hujaj berarti atu berarti tina basiroh mata hati dipake karena hujah iya basoirna adalah majas dina pada luas nak luar biasa jadi atu kuari mah majas iya teh jelas jata karanyin kabegus datang pirang-pirang hujah pirang-pirang dalil pirang-pirang saksi pirang-pirang mujizat langsung ti Gusti Allah anu katerawag langsung ku mata hate imimiti dalil-dalil anu tadi teh ayat-ayat anu tadi kuari geus datang ka anjeun kabehan tinggal di deuleu bae paman absara fali nafsihi sajelema anu ningali make mata hatena imimiti make mata anu alam sogir neuleu kajadian ayat-ayat Gusti Allah disulusukeun ka jero dada ka jero hate di dinya mata hate kuari bisa ningali nerawakana ka maha kawasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala sebagai dalil tah eta teh jelema anu neuleuh kana dalil-dalil eta kana hujah-hujah eta ayat-ayat Gusti Allah anu tadi teh eta teh kamangpaatanna pali nafsihi jang manehanna lantaran sawaliana sawabain sarihi lahu ganjaran dideuleuhanna jang nyana wa man amiya sajelema anu buta
kemudian sasar teu bisa neuleuh mata hatena, teu bisa neuleuh kana hujah, dalil tinggal dalil, ayat tinggal ayat, tapi ku Gusti Allah henteu dibukakeun dihijab, buta tina neuleuh mata hatena kana dalil-dalil tersebut. Atuh palaiha madaratna jang manehanna muala petaka kasarasaranana jang nya. Tinggal aya persentase ku ari neuleuna aya nu 100% cara Kangjeung. Tuluy para sahabat belah dia para tabi 100%. Tanpa kudu ngaji sapina deui belah dia aya sapina mah tanpa kudu ngaji Fathul Muin deui belah dia Fathul Muin mata makarangan Imam Zainuddin Malebari. Tanpa kudu aya Tuhfah tama karangan Ibnu Hajar, tanpa aya Raudhah karangan Imam Nawawi. Tanpa aya kitab-kitab koskarar itu, sahabat mah geus langsung jitu, justru para mujtahid nempo ka Kanjeng Nabi jeung para sahabat. Kitu keneh dina ilmu tauhidna eueuh wujud kidamba ka mukhalafah lil hawadits di zaman sahabat mah, lantaran naon nu diutarakeun ku Kanjeng Nabi langsung mantep jasa. Leuh ka mantepanana boro-borona naon nyawa dikorbankeun pake perang siap jasa ku mantepna jeung ku yakinna ka Gusti Allah. Ku ari diaji ku urang wujud kidamba ka mukhalafatun lil hawadits kiamu binafsi wa daniyat qudrati rodat gandeng di masjid teh aki-aki jeung budak leutik. Ujud kidamba ka mukhalafatun lil hawadits. Giliran kita perang embungeun. Eta naon artina wujud kidamba ko atuh? Zaman sahabat teh aya wujud kidamba ko perang siap. Malah sahabat nanya ke gila tuan perang deui. Geus atel awake hayang perang. Buringas kana perang teh eueuh ngaji wujud kidamba ko kayakinanna istimewa aya nu kuari. Imimiti orok depaun geus dipadahan wujud kidamba ko mukhalafah tu hawadits. Mae kuari pendidikan leuwih dipaun naon tah? TK. Geus hebat jasa dodoan, geus hebat wujud dan geus hebat. Kabeh dieuna, oh istimewa. Woi, dikembangkeun, disapeker, diceramahkeun, titah perang, boro-boro perang jeung kafir, perang jeung kredit ge teu becus. Naon hartina wujud kidamba ko eta? Ye, yakin ge jero hate. Nah, aya kelas. Baheula geus mantep jasa. Beleh dieu para tabiin terus di zaman mujtahid. Kebelah dieuna. Urang iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim sapotong-sapotong. Iman ka Al-Qur'an, iman. Osok ngeridit keneh, osok. Berarti imanna teu sampurna. Iman ka Al-Qur'an, iman sebagai kitab Allah. Undang-undang yang di negara aya dina Al-Qur'an kan tenan. Dipake di Indonesia henteu. Nu dipake aturan HAM. Aja ku bae atuh. Geus tinggal nungguan paeh bae di neraka pasti jasa dikerebekeun. Pasti jasa. Pasti. Anu angkeuh ka dinya henteu siap untuk merubah terus bae bidinya cicingna. Paeh rasakeun disate. Mentak lamun keur ngajabat paeh, wah, dawang geus. Geus. Aja atuh kudu kumaha? Iya tuh urang mah kieu bae jarayat reti urang mah. Nuturkeun bae, hayu bae. Ya urang geus nyieun wakil DPR wakil urang. Bupati eta sebagai eksekutif pelaksana. Atuh urang mah sapira rakyat. Nyana atuh anu ngelola, nyana anu ngarancang undang-undangna, nyana siap ngarancang undang-undang. Ndek aya Al-Qur'an ditempelkeun urang nuturkeun ndek henteu bae atuh urang mah kieu-kieu bae ngan urang kan protes ka Gusti Allah. Gusti ja Al-Qur'an teh aya tapi teu dipake. Nu mantak abdi mah Gusti sakadar sakikieuna bae ja rakyat biasa abdi mah. Abdi mah tetep hayang salamet bae Gusti di akhir. Sakadar ngomong bae ieu mah bahwa eta teh sabenerna mah henteu make Al-Qur'an. Abdi ngomong saksina aya Haji Mamun. Geus. Geus sakitu bae geus beres geus. Tuh. Sahaja lemah nundel karena ayat-ayat jeung dalil-dalil make ganjaranana mangpaat bajang nyana henteu silakan bajang nyana. Percaya ke Al-Qur'an sebagai kitab Allah? Percaya. Dipake henteu kabeh kisos geus teu dipake.
tarolah eta mah kudu pengkondisian negara. Iya ya, nu sehari-hari. Ya ayyuhalladzina amanu hei jelma-jelma nu iman. Pereumkeun mata anjeun ningali dina nalika neuleuh awewe awe nu diharamkeun tapan ieu mah dipersilahkeun ka kabehan. Nyaho ayatna tagudu min absari pereumkeun di mana-mana neuleuh awewe. Kemantak cek sehna wawitana ratea mah lantaran awewe mak wajib make jilbab ketika awewe henteu dikondisikeun make jilbab lantaran nagarana di urang mah nagara demokrasi atuh urangna kuari mah tibalik make jilbab nu mantak sehna wawi mah lamun turun ka Indonesia sorbanna dikaluhurkeun ka dieu yeuna dikadekeun ka urang Arab. Nu jadi awewe geus teu bisa neuleuh banget sehna wawi ai sehna wawi na mah neuleuh. Tanya aku embung-embung na, jadi kia, guys. Jadi nyanang guys, tak bisa kadal le, banget nyanang guys. Nyanang tendayang le, batu tak awe kan le, kurang haram. Jadi enten saya kia, jadi wali. Eh, orang mah awe nak terbuka, orangnya dibuka, sebel genyang. Aduh, saya kau ada perzinahan-perzinahan gua rima di mobil, gaya gambarnya susu sebab gua dah kia. Gue lagi datang kamu ngomong isi negara jadi kos kia aja sekurat deh ya ikulah langsung naik mobil bedi harap kia di dalekin lah itu ke gambar mobil sih kos karar itu heran aing mah aing nunumpak lah Ki Haji nunumpak lah Ki Haji belon bareng turun mah Ji pernah te gambar nak budak anak kau mah Aju itu anak iku lagi resep iya deku mah geus puguh di HP. Bluetooth geus terus daratang ararasuk. Informasi luar negeri teh geus pertahanan-pertahanan. Kemudian kuari mah gambar terbuka di mobil model kos kitu. Gambar-gambar nu mengarah kana perzinahan. Nu zina kuari mah lain ti kalangan muda bae anak bau ingusan geus zina. Budak leutik geus zina, kolot zina. Geus puguh ku ari mah ka bangsa jarang-darang da atawa WTS mah ieu mah boga salaki terus bae perzinahan deuk kumaha kahareup wallahu aalam akibat liberal teh kos ieu tah teu make Al-Qur'anul Karim ieu kakarek taun 2013 deuleukeun taun 2020 kahareupna ka ditu taun 2030 wallahu aalam. Ma min zamanin illa badau serun kuari kake beho tau harut maluih par buktina ker zaman urang letikin ma ayat tipi di lah hitam putih krenyek tau akian mak ngesan leluna ges beres benges wakon nama tutup nyana lamun daek atau nyetrum daek munte daek masa minggu gesnya di setel aman kuari. Wah, distrik masuk desa colokeun segala rupana kalen lisik pemandangan-pemandangan teh bala kamari ieu mah kakara ke datang ka nasional doang. Kemudian aya film-film barat ge lah, tapi film-film koboi nu kos karar itu kabelah dieuna. Luar biasa. Film teh tetep aya sensor-sensor, malah Gus Dur jadi badan sensor film baheula teh. Reaksi seluruh ulama di Jawa Timur jeung Jawa Tengah lantaran Gus Dur jadi badan sensor film. Cak Gus Dur kalau bukan saya yang jadi badan sensor ntar pada lolos semua. Ternyata ketika Gus Dur jadi badan sensor teh bagus lah. Orang intina melin eta-eta teh mengetahui tentang dunia perfilman. Cak Gus Dur, waduh neraka semua. Nyahoan Gus Dur. Tah kabelah dieuna. Geus eueuh hahalang. Geus eueuh hahalang. Baheula mah blue film teh di Indonesia tangkep ku polisi ku ari mah polisina nu neuleuh blue film. Siapa teh jawab blue film BF. Hararese jasa. Hayo geus sabalaya ku ari mah teh. Dideuleuh ku budak dideuleuh atuh. Geus ngaji henteu. Rem can boga pemandangan kos kitu geus ambalaya. Wallahu alam kahareupna. Sata nu tanggung jawab, kiai mah sakadar ngomong hati-hati zina. Tah RT, tah nu kawajiban. Sial cek RT ka aing bae, lurah tuh. Cek lurah teh mah nya aing kudu sorangan ka neraka camat atuh.
cak camat mainnya tuh, atuh bupati atuh, cak bupati mainnya aing kudu kadara ka sasoranganan, iya tuh ka gubernur, cak gubernur ya presiden, geus bae dihijikeun bae kabeh, cukup jang tetanggung jawab soal pornografi, soal seks dan lain sebagainya, jang ka neraka mah kunaon atuh teu dikondisikeun di nagara. Koordinasi jeung kiai kumaha atuh carana, kumaha atuh carana kiai sakadar nyaritakeun hukumna pamarentah anu kudu bertindak. Ya kuduna mah kos kitu tapi ternyata kan henteu. Geus kiai mah lepas asal geus ngomong beres. Mun teu kula mah ngomong na ngomong doang ieu mah kula mah. Asal adapun pelaksana mah tamah kumaha pamarentah. Ngomong doang kula mah. Ieu hukum Islam teh kos kieu, ieu kieu, ieu kos kieu, aturanan mah kudu kos kieu. Ketika henteu atuh sabodohna anu jadi inohong. Jadi ayo mah ngomong geus beres di akhirat. Woi, Haji Uci selamat. Aja cak nu ngaji teh kami ge milu. Hayo geus milu. Bareng urang. Aya malaikat, yang ini jangan nih. Yang ini jangan nih. Emang kenapa? Dia mah ngaji aja tapi ngeridit terus. Jangan. Yang ini juga jangan. Kenapa? Dia pemerintah, dia udah tahu hukum-hukumnya dari pengajian, tapi dia tidak pernah mau mengondisikan. Jangan. Mau dikemanain? Ya dibakar dulu sebentar lah. Yeah. Nah, mantak nutup boga kepentingan milu jeung bendera Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap urang dadah ka lurah, lurah dadah. Sial siang ada dahan aing. Sial sial nyal-nyal ka aing. Urang berangkat mantep. Tinggal nu kuari jadi pemerintah dek digubiag heula. Digubiag heula. Nyaos sia gubiag. Ubrak kuari mah teh nyaho ka gubiag. Digubiag mah teh lamun urang nyokotan heucak teh pangkaliok-liok ari panen teh. Di sawah teata jadi pinuh kuletak kemudian di bawah hecak ngarana teata teh supaya bersih di gubiag heula ya budak wali mah teh nyaho eta teh istimewa eta internasional hecak eta dibawa ke alam baheula geus teu nyaraho kuari mah nyahona HP BlackBerry be pokona kotek. Ya Allah, mata hati orang nerawang kadinya mah di dunia sesenangan orang di akhirat mah cilaka. Ndek dikubahakeun awak orang terserah. Ja ieu mah seserahan ye. Faman absara fali nafsi sajelma nuneuleu kana dalil-dalil kemudian make aturan-aturanana. Sanggeus ka urang iman ka Al-Qur'anul Karim sebagai mukjizat-mukjizat anu nyata kadeuleu sakumaha tadi enggeus. Kemudian urang ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'an cakuran haram, urang nyet cakuran wajib, urang ngalaksanakeun cakuran sunah, urang berangkat cakuran terus, urang ngaturkeun sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Ta ieu teh afali nafsi atuh kauntunganana jang dirina anu ngalaksanakeun. Lamun henteu kuari mah urang iman ka Al-Qur'an rada deureus urang mah jalain kafir. Kemudian ai kafir mah geus sakaligus sama geus. Ieu mah iman ngan sawareh-sawareh urusan-urusanana sawareh-sawareh ieu dilaksanakeun ieu henteu ieu dilaksanakeun ieu henteu. Nah ieu mah bakal ditimbang ke lobaan mana antara kahadean jeung kagorenganana. Nah ieu lamun urang teu neuleuh kana mukjizat, teu neuleuh kana ayat, teu neuleuh kana hujjah, buta mata hatena. Faman amya fa alaiha silakan madaratna. Mula petaka kasasaranana jangnyana. Cek Kanjeng Nabi Muhammad alaikum bihafiz. Kaula mah teu bisa ngajagaan rokib teu bisa neuleuhan li amalikum kana amal-amal kan sanjeung kula mah ngan sakadar nyampaikeun innama ana nadzirul kula mah sakadar nga nyampaikeun ngingsieunan doang sing hade ulah buta mata hate ulah cara kafir ulah cara musyrik ulah cara munafik sanggeus ta urang mah mukmin iman ka Al-Qur'anul Karim sing hade ka Al-Qur'an kudu sepenuhna percaya ka Al-Qur'an kana naon-naon aturan Al-Qur'anul Karim sebab ieu mah adalah undang-undang Gusti Allah Subhanahu wa kadzalika nusarriful ayat wallahu a'lam.